Dul, abi teh katalatahan ku Pak Ustad. Cek Pak Ustad mana teh nggak saminggu terang ngaji. Hayu orang bareng indit. Ah, embung lah aing mah. Namo ya mana? Eh, ulah kitu dul naon mana ngedul ngaji. Oh, ke rumah bodoh ngedul deh. Tong sok ngahina tuh, jurik teh. Datang ka weta, geus aya setan. Datang ka kidul, geus aya tuyul. Datang ka talet, loba jurik tele. Asa pararait cek atuh bapana geura kaluar indit usaha hayo udud jeung udud ih pan ngadekul gege dek teh ke usaha ici usaha naon omot bari ngadekul kitu nyarek menang duit yeah gap tek mane mah ici jaman kiwari mah enggak perlu berkeringat oge bisa menang duit mah emang ayeuna keur naon kitu gawe atuh ici ih gawe naon ngadekul kitu. Hih, hari mana? Jadi gamer atuh. Gamer naon atuh bapak nak? Gamer selot atuh ici. Naon? Gamer selot? Eta mah lain gamer atuh belegu. Main slot maju dari sok lain. Atuh ici inggrisan ya genggrisan. Aduh, mah kok panas banget hari ini ya? Atuh nyalain kipas nasadul biar enggak panas mah. Hari kamu sadul kenapa gudak gidek begitu? Hari si mama jangan sama, kan kipas tuh mahal. Jadi biar kipasnya awet, biar kepala sadul aja yang gudak gidek begini. Ih, hari kamu sok aya-aya wae sadul, sarua belegugna jeung bapana. Eh, kunaon mama dewek? Sadul, sadul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, sadulnya ada enggak? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Yang benar bu, ada nggak? Ada tuh. Oh, Dul, kamu lagi ngapain? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Udah tahu aku lagi santuy. Tara-tara kali mawing. Dul, abi teh katalatahan ku Pak Ustad. Cek Pak Ustad mana teh nggak saminggu terang ngaji. Hayu orang bareng indit. Ah, embung lah aing mah. Namo ya mana? Eh, ulah kitu dul naon mana ngedul ngaji. Oh, ke rumah bodoh ngedul deh. Tong sok ngahina tuh, jurik teh. Lain ngahina, uing mah ngabejaan. Ke rumah belet, meduk. Eh, ke rumah belet, kerma belet, hek ngedul. Kayak mana jadi babaturan jeruk. Kayak mana jadi babaturan jurig. Mangkaning zaman ayah nama loba jurig nyilur uli. Ya itu sesulian. Mangkaning zaman ayah nama loba jurig nyilur uli. Datang kau weta, gus ayah setan. Datang kau kidul, gus ayah tuyul. Datang kau kalem, loba jurig tele. Datang kau kulon, loba jurig selo. Di mana-mana, gus ayah jurig.
panjang, hidup teh ngedul-ngedul teuing. Gak ini gak jingga itu. Ari kahayang kudu dicompuanan. Hayang HP geus dipangbeulikeun kapanan. Hayang motor pan geus gajugruk kali makena. Kuota geus unggal minggu diisian. Hayang ngandeu atuh maneh teh sadul, sakola teh bener, ngaji teh baleg, ngan HP we jeung HP pagawean teh. Pak abi mah tayangna naon ngan abi mah kesel wungkul. Kesel kunaon atuh ari kamu teh sadul? Kesel ku warisan, Pak. Nah, ari maneh bapak hirup kene geus ngomong-ngomong warisan. Rek ngadoakeun bapak paeh maneh teh sadul. Sanes kitu bapak, sanes warisan harta, ampun paraun bapak. Jadi warisan naon atuh sadul? Eta pak, abi keur kesel nepi ka hoream sakola, hoream ngaji. Kesel kenaon atuh ari maneh teh? Eta pak, nah atuh ari baletna bapak make kudu diwariskeun ka abi. No.